Di Kabupaten Bandung Barat, pemunggaran pemberlakuan penerapan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM skala mikro di Petembeian ku Bupati Kabupaten Bandung Barat anu ngadongdon ka pilumburan pikeun ngabagi-bagi masker terutama geuing ka warga sangkan tuhu kana protokol kesehatan pikeun neuteuk mata rantai sumebarna COVID-19. Bupati Bandung Barat A.A. Umbara ngabagi-bagi masker di lelewak Jalan Cihamplas, Bandung Barat dina poean munggaran penerapan pembatasan kegiatan masyarakat skala mikro. Lianti ngabagikeun masker, Bupati Bandung Barat ngageuing ka masyarakat pikeun salaluasna tuhu kana protokol kesehatan utamana dina mangsa PPKM skala mikro kiwari. A.A. Umbara nembrakeun dilarapkeunana PPKM skala mikro diprioritaskeun pikeun zona merah leuwih tiheula. Di saban desa geus diadegkeun posko khusus pikeun ngungkulan COVID-19. Ya kita mencoba sambil kita jalan, sambil kita melihat jalan, ya kita pakai masker. Dan terus terang saja PPKM, kita sudah DPMD sudah rapat dengan desa dan tentu saja kita akan lakukan PPKM skala mikro yang di tiap desa. Mudah-mudahan kita bisa cepat dan tentu saja nanti penanganan yang skala mikro itu melihat dari zona dulu ya, zona dulu di setiap desa apakah ini zona merah, zona kuning atau... Sakumaha anu kabewarakeun Kabupaten Bandung Barat asup kana daerah zona oranye. Bupati Bandung Barat miharep dilarapkeunana PPKM skala mikro di KBB bisa ngarobah status tina zona oranye jadi zona kuning atau zona hijau. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.